Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta simkuring sama Zahira ti kelas 12 IPS 4. Di dieu simkuring bade macakeun naskah monolog nu judulna Ngeunteung ti Tedih Muhtadin. Wilujeng nyakseni. Geus punceung deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta anu tara bisa dibodo teh ya. Jarawat. Meuni beureum kieu. Pencet kitu. Sieun peurih. Antep wae asa ngagokan deui tapi keke asa jadi nyari keun urang ingkeun nepi ka asakna jiga cinta kuring nu ayeuna keur mimiti ngacambah kaluar tina hulumutna budak cahaya anu somorot disoca anjeun akang. Nya bener jadi panyari geuning panyari kana beungeut kuring anu cek batur mah ngalaka indung saur bapa mah irug jeung halis kuring teh nyeples pisan pangambung sareng kening mamah. Ari gado ngalaka enin kuring naon deui nu jiga mamah tehnya nya bibir jeung buuk jiga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Tah palebah awakna jiga ngalaka bapa malah lembah lempang mah cekih pisan pada ngagareblay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa. Ari bapa nya ti saha deui ari lain fotokopian ti bapana deui mah nya ti aki kuring. Cenah eta oge da kuring mah teu kungsi tepang anjeunna kabujang ngatunkeun mugi ditampi iman Islamna diasi ku Gusti Nu Maha Suci. Euleuh eta saha nu kaluar tina kalangkang beungeut kuring? Walah beuki ngalobaan. Ambuing. Kaharti ayeuna mah nya dina diri kuring teh aya mamah, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun. Nya aya walungan cinta anu ngembat panjang deui, panjang pisan. Ngaliwatan abad-abad kahirupan eta walungan teh ngocor ti Rama Adam jeung Ibu Hawa. Terus ka karuhun, ka aki nini, ka indung bapa, terus ngamuara dina diri kuring. Nya aya cinta aranjeunna dina diri kuring teh. Nya muhun. Insyaallah kanyaah kadeudeuh aranjeun baris dipiara ku kuring. Walungan cinta aranjeun anu ngamuara dina diri kuring moal dikotoran, moal digegeuleuh. Mugi Gusti ngapi ngajaring ka diri abdi. Ayeuna hate kuring teh keur meujeuhna bunga cinta maka dina dada bareng jeung jarawat anu melantung dina ieu pipi. Geurang ngarandakah terus kembangan terus buahan. Eta walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring pikeun sina ngalamir terus ka anak incu, buyut, bao, terus nepi ka turunan anu pangjauhna. Pancen kuring bajoang sakuat tanaga sangkan eta kasucian wahangan cinta teh ngalamir nepi ka samudra rahmat pangeran insyaallah. Ieu jarawat asa beuki asak, ieu hate beuki nyautan, "Akang, ari Akang ayeuna di mana?" Kitu wae ti simkuring hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.